para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 21. Mitra dongeng harita Nyi Rukmini nuju ngahareupan Darsim. Hai Darsim jeung bajuri teh titahan pasasmita. Teh eta pasasmita. Disebatkeun cenah para mitra sadaya, pasasmita geus kasebut kolot, kolot, kolotok cenah dina beuheung Muning. Kalah kabeuki eta we mangaruhan teu beres geura para wargi. Aya kadua beuki kolot teh cenah para mitra sadaya. Buki atuh hade, nah iya mah pasasmita kalau begitu beres, kita mah orang teras kita. Iya dongeng para mitra sadaya kasangakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh sasieureun sabeunyeureun upami karesan aya nu katampi hatur nuhun. Mangga urang teraskeun, Mang Jaya sareng Watatang ngahaturkeun wilujeng adangukeun. Cebron suku Nyi Rukmini ngapanting ti tukang keuna pisan kana sirah Darsim. Atuh puguh we sasatas di badug siku ayeuna dipino di sirahna. Teu matak aneh Darsim nyolonton rubuh irungna nyuksru kana batu sisi kebon. Bajuri tambah panas ningali anu jadi babaturan nyuksruk teh ngan sat bajuri nemongkeun ka garanganna ngalugas bedog meni ngagurilap ka sorot ku Sang Batara Surya. Harita bajuri meni asareueus asa pinter aing teu tedengeun ngulinkeun bedog ku akiu. Mireungeuh anu jadi lawan ngagunakeun pakarang mah Nyi Rukmini kakara inget kana hiji barang tayalian dahan selong hasil ti Gunung Cikuray tea basa jarah jeung pardi katut sisebul. Dahan selong ye lain sadahan-dahana ieu mah rupana siga dahan selong sotenan padahal hiji barang nu kacida ampuhna. Harita Nyi Rukmini cileung luncat kana rada lega kalawan ngudar samping bari ngaluarkeun dahan selong para mitra sadaya. Tina jero kabayana sedengna barang sabadang udar samping teh. Calana jero, calana pangsi, atuh blegwe tambleng. Raja Rukmini siga jawara. Sakedapan bajuri rada ngahuleng mirengih Rukmini ngudaran samping. Bajuri boga anggapan Rukmini kawas cilma teu hideung make ngudaran samping. Na atuh ai breh teh si horeng Rukmini dirangkep ku calana pangsi. Memang nya satiap rek init-initan sok dirangkep ku calana pangsi. Cek pikirna Nyi Rukmini lamun ngayonan make samping pasti kararago. Tadi ge waktu ngabanting sirah Darsim meh-mehan tibebut sorangan.
Lun samping dialungkeun ka sisi kebon. Tuluy sayaga siga numunggu panarajang pihak lawan. Bari analanana taya liandahan selong diuwakiukeun, dibuntang banting, sora kolecer bada katak bajuri seuri. Nanaonan maneh teh ha? Disangka kumama ngudaran camping jelek nemongkeun lengkehna cangkeng dempokna birit. Orang nemongkeun calana ona nag calana ona kolot dia. Alah, meni percis iga pemajikan centeng sandung ya. Pemajikan cek sandung jeung eta muter-muter rokrak dina naon dan nyonu kitu patut rokrak atawa panggung. Aduh, baju ringah hina make nyebutan ona nagri pemajikan cek sandung. Jeung dahan selong dianggap pangpung. Montong coba lakwai si ajurin jarian. Manusia baraya setan, si baraya iblis. Gera petakeun tah cocolek tarasi teh. Hayu gera maju deui lamun anika. Satu tanah lalaki langit lalanang jagat. Luhur ilmu panemu jembar ku pangabisa. Sok, maju si ajurin edan. Nusi gagang ngarangan sia. Nyirup mini kukubuk nangkang bari panon rundut rinat. Kadia macan lapar. Gede hati si awe bau hape. Bawa entong bikang nagis bosan hirup si hati anak jabrig. Raga, heh nyawa dulu ya. Heh raga heh nyawa digana aing oleh ya. Ngajolor karibanusan, ngabale bangke. Mual menta dirasanan kunuk itu dudongesna si ajurig. Sapi si maju si ya. Hirup mini sanggis kukubuk deh ngagorogot. Abdi ngagorowok terus luncat. Atu bajuri rada ngaranyug malah manehna ngejat kabeulah kenca. Timuru nama nyiruk mini luncat rek nyerang manehna si horeng ngababuk sira Darsim kudahan selong. Lancaran kaki ceup sareret kunyil nyiruk mini Darsim. Nutas nyuk suruk terek ngarawaya gemolan pakaian. Atuh para mitra puguh Darsim ngakuak bari gagara baga nangkep sira. Aduh, panas, nyeri. Darsi matak ngahariwangkeun kalayang koloyong salantan solontod. Taksiran asa uleng antukna bluk. Darsi menyuuh terus gegerungan sisi solokan. Cacak nyiruk mini ngababukna kudahan selong tepati rosa oge. Tematak aneh lamun seug bajuri tamah nafsu. Ngan korowok we sesentak dibarungku amekan ngahegap. Kurang ajar sia gelo. Awewe kebeleg sia. Awewe putut sia. Rasakeun serangan ti aing deuleut. Bajuri teu sabar manehna luncat ka hareup bari bedogna disabetkeun siga rek nunggal jangga. Aya ku edas karikata nyiruk mini kentak manehna ngareundeuk plos bedog bajuri nyamus. Sanggeus salamet tina ancaman bahaya nyiruk mini ngalegot ka beulah katuhu kuda-kudana nyerong. Jadinya nyiruk mini teu sangka make ngebrehkeun gerak kasir nyungkur. Awak rada dongko sedang suku kenca nojer kagigil cedak kena pisan kada palebah kekemplong nu jadi lawan. Cari jeg bajuri ngacari jeg samalah bedogna ngaceleng. Kilek celeng. Nyiruk mini paramiter ngacung. Nyiruk mini luncat kanura lega bari pok nyarita mapanas kana hate nu jadi lawan. Sing baleg sia ngagunakeun cocolek tarasi teh sia jekrem. Ulah janji wae ukur nyebutna nyabet angin. Bari nage ari teu becus ngagunakeun cocolek tarasi, montong ngagunakeun kitu patut. Bekok kadinya tong dipake analan barina oge. Nyiruk mini ngajejeleh beak kadaek dipalar nu jadi lawan sina leuwih nafsu. Nah, montong diajar gede sungut sia dayang butut. Rasakeun ieu ketulang beuheung sia. Bajuri ngababi buta luncat. Terus nyabet-nyabetkeun bedog ka sisi kagigir, kitu deui kana sirahin jeung kahanap. Tapi ayaku edas bener-bener nyiruk mini leuwih cingceung, leuwih rikat miceun pibahyaeun. Tapi harita nyiruk mini acan pisan ngagunakeun analanana. Malah kitu luluncatan lugat legot kaditu kadieu. Duka ngarasa tiluaseun ingis lawan palastra. Duka ngahaja sina beuki nafsu heula anu jadi lawan. Bajuri nyusul tepus nyabetkeun bedong ti gigi rek napas mapas tak-tak. Kilak nyiruk mini teu eleh kesit manehna gentak ngaloyongkeun awak. Atu bedog bajuri nyamos deui bae. Tapi sanajan bari jeung kitu bajuri teu burung hasil.
manehna ngacecek dada Nyi Rukmini ampir kena kana hunyur sakembaran. Dayag-dag Nyi Rukmini ngadayag-dag. Keur kitu suku Nyi Rukmini dicorok ku suku Kenca Bajuri bari dongko. Daek teu daek ku harita Nyi Rukmini ngacurali terus dibubut nang karak peungkang. Malah kadengeng ngakeblug oge. Atuh Bajuri geus ujug ceuk pikirna, pasti Nyi Rukmini bakal ajal nemahan pati kalawan teu loba nu dipikir deui nganceleng Bajuri luncat bari ngagorowok. Bedog Bajuri geus ngangkang dina siraheun. Truk bedog Bajuri ditadah ku beurahan selong. Bareng jeung ngadah bedog suku Nyi Rukmini ngacecek kulu angen. Puguh wae karasana ku Bajuri asa seueul. Jabat ti kitu, manehna ngacuralit ka tukang peleng ti beubeut nang kuban. Korejat Nyi Rukmini ngorejat kalawan ti mere kasempetan pisan. Waktu Bajuri keur nang kuban diudag ku gagang seap, diberi ku gagang selong dihematkeun. Rek dipake ngababuk sirah. Korokaya para mitra sadaya, Bajuri teleh rikat kentak maneh ngakurentel ka sisi. Atuh Nyi Rukmini rada nyolonton, rek Bajuri ngareret ka gigir. Katingali suku Nyi Rukmini rada marius. Buk bedog Bajuri diemat, nyasar pihanap nu maksud rek nyacar bolang suku Nyi Rukmini. Das kutisan kana kar Nyi Rukmini kesit ngacaul curalit curalit ngadong jujuralitan di luhur bleng kadenge ku Bajuri sora anu ngakebli gilek Bajuri ngaliek ada breh Nyi Rukmini geus nyampak tukangana keur ngajega bari ceceuleukeutkeun. Nuar naon sia teh rampok bau bool muning bangsat pasesaan toun sia nanaonan sia teh. Lain lalaki luhur darajat sia teh begu. Ngomong we sia, awewe sahna peun lalaki. Harkat darajat kabejus ngan syukur mewek, tapi sia bukti geuning. Kapan tadi gecekit sia, cekit ceuk sia kitu. Ponok lengkah heureut deuleu kabejus ukur jeung uci mata. Geuning kitu buktina ngahina kana darajat awewe teh. Ya acan ngasadia yeuh meureunnya nu disebut si kusia rokrak atawa pampung teh. Sok adia saya nyamperkeun. Adi kabita mah ku batur sia dikretrak sia luna ku aing. Maju deuleuk. Buru-buru sia setan, tau cok. Nyi Rukmini beak kadaek ngajejeleh Bajuri. Kurang ajar sia rasakeun yeuh. Bajuri tamah nafsu manehna nyuruntul bari nyudukeun cungu bedog nyolocos. Teu beda ti hulu orai rek maco kaleong harita. Nyi Rukmini ngadoyongkeun awak ka beulah kenca. Niceun pibahyaeun cungu bedog. Plos cungu bedog nyamus. Sakilat Nyi Rukmini ngirimkeun tenggilan kepang ku leungeun kenca kana palebah punuk Bajuri. Jebron solonton cedak tarang Bajuri ti dagur kana tangkal waru satarikna. Tapi sakituna Bajuri kawilang tahan manehna gentak malik terus nyeredeg nyabet-nyabetkeun bedog rek ngabeset beuteung Nyi Rukmini. Tapi girasna karna diancamna rumpad rempod bari mundur. Buk bedog Bajuri ngabangbaraan ayeuna robah inceran rek mapas tata. Gilek Nyi Rukmini ngadoyongkeun awak, koleweng bedog Bajuri ngoleweng. Buk nyusu tepus rek nuar pak suku. Pelesur Nyi Rukmini asa tamah cincing, kentak luncat kaluhur dina gerak monyet meped. Suku sabeulah rada diperengkelkeun ngajaga bisi ditigas ku pihak lawan. Sabeulah dinyolodor ka gigir sedang ramo leungeun kencan nyewuk ti gigir nyakar beungeut. Aduh! Bajuri ku waktu ieu kakara nyebutkeun aduh bari gagarabagan kalawan nungkupan beuneut raca satapak kuku malah gerpihan. Atuh saorana dicakar ku nafsu tea bari kuku Nyi Rukmini rada paranyang. Clek Nyi Rukmini napak deui kana taneuh. Sakiceup kareret Darsi mun tadi tas dibabuk sirah teh kakara laler manehna ngalugas bedog. Maksudna rek males dengan orokaya. Seukeutna reret Nyi Rukmini kadia reretna macana mata macan. Sakilat Nyi Rukmini luncat ka beulah kenca bareng jeung kitu pigeulang leungeun Darsim dihanca kudahan selong. Pletak. Aduh. Darsim leungit di temah wadi ngadon gogoakan. Bari leungeun kekerepengan asa potong sedeng bedog nama pageuh. Teu daek murag. Nyi Rukmini ngababuk bedog. Des. Bedog Darsim potong jadi dua dibabuk kudahan selong. Puguh we para mitra Darsim tamah reuwas. Kentak ngajaul maksud narek micin pibahyaeun sieun dipindodeui. Tapi teu burung we beunang bincurangna dibabuk kudahan selong. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya, harita Darsima tiba-tiba terus gugur bugan sabab bincurang kabeudangan. Karasana tulang bincurang asa remek kanyeri asa nyelek kana hulu angan. Tapi ka Darsim teu kaduga cengkat-cengkat acan. Ari bajuri nutas dibere tenggilan kepang tuluy dicakar beutna. Geus malik deui malah nyuruntuh nyudukeun congo bedog. Sanggeus nampe nyebles urang nyiruk milinga caul. Siung cabrot. Aduh. Bajuri ngaguak awakna melenting. Bibirna nyengir bedogna ngacung sabab dibabuk pe palebah tulang tongong. Peletok bedog bajuri potong dibabuk kuda hadahan selong. Pugu bajuri tamah ngaranyu geur kitu disusu tepu sirah bajuri dibabuk ti tukang. Peletak. Aduh. Bajuri leungit ditangtungan kalalakian ngadon kukuakan barina nangkep sirah. Koloyong kaditu koloyong kadieu teu beda ti hayam salaton. Antukna bru bajuri rubuh nyuuh gigirin Darsim nukeur nyekelan suku bari sungar sengir. Bincurang Darsim geuneuk semut tutung kitu dipigeulangna leung pigalang leungeuna. Ari bajuri harita auh-auhan bari nyuuh keneh. Siga nu keur sujud, kojengkang nyiruk mini nyampeurkeun di barung ambekan ngahegak. Kesang ngoprot masihan sakujur awak da puguh tas tarung sakitu lilana ngayonan dua urang lalaki. Kunaon sia teh ngalun hahariringan kitu deuleuh? Leuheung lamun genah kadengena. Sakitu sora siga nu keur babetan teh. Abah jago bogok, ketuk beluk. Aing mah era atuh kutangtungan teh si kutuk beluk sia. Era kuda rajat kasebut jiwa lalaki tur geus karumisan. Tingkada prek kitu, ari tadi waktu ini ti mah teh teu ngareunteung heula. Atawa ngeunteung ngara cai balong atawa cai susukan kitu. Cing atuh geus kolot aing mah ulah sok alepes meer. Nusa urang ngadon gogoakan salantad solontot kana hayamku cekak. Anu kawas hayamku toun. Saurang deui ngadon aprek-aprekan nyekel osokor kawas anu ceu ieu. Heeh. Pehong. Hong ngajabar hong alias pehong. Sok buru-buru geuna nalangtung sia. Geura cacampah ye jiwa awewe nu dianggap eueuh darajatna ku ilaing teh bagong mogok sia. Era kasebut jiwa lalaki kawas kitu patut. Rupa teu nguyang, semu teu nganyuk, tangtungan jarangkung badag, kumis ngajaradig siga hileu jarong, segede-gede peuyeum gede. Irung namru berwes ya, siga susungkur begu, si juri lakbok sia, si bau hulu padudan dulu, si bau bol muning sia. Ya rampok bau tengi, ayena Andika ting kedeprek, ting haregung, samalah nusa urang deui siga nuker salat sojud. Naon hesena naon bangana sia, dewekek terus meresan nyawa sia, komok itu geus teu barisa cengkat-cengkat acan. Kari jebro-jebro deh hulu sia ayeuna dihancak udahan selong. Geus moal henteu sia aranjeun ruksak. Ulah-ulah terus nyieun poe panungtungan deuleu. Tapi aing mah teu aya niat kitu. Teu boga itikad rek maragatkeun nyawa sia deuleu. Malah keur aing mah bararait deuing. Auzubillahi min zalik. Teu ikhlas, teu rido, teu wasa ari kudu maragatkeun nyawa nu satunggal umat Allah mah. Sabab tadi ge manusia teu diweunangkeun maragatkeun nyawa atawa mayahan manusia deui. Tong boroni boga itikad kitu, kakara nyebutkeun urang hayang payah oge. Henteu dipirido ku Allah, kaharis ya, kadenges ya. Nah, aranjeun sanggup nanggung dosana. Manusa nu dipayahan rek dipahala. Dikakaya ku anjeun. Tong boroni nanggung dosa batur sedang dosa jeung kadorakaan aranjeun ge. Sabara telebuk boa lobana. Nu matak cing atuh ari aranjeun ngakukeun umat Allah mah bari rumasa dibere kanikmatan lahir batin. Usik diusikeun, obah diobahkeun ku Allah. Dibere rasa jeung pangawasa ku Allah. Kalawan rumasa ku melendang di alam dunya, kenging nyiptakeun Allah. Sing bisa ngaji diri atuh ngaji rasa kasa sama umat Allah. Ulah rek ngalajur nafsu ngumar amarah. Ulah rek nganteur kana pangajak setan. Da boga pagawean kitu teh disebut ngarah ngarina. Babadog rarampong teh lain alus deuleuh. Malah daet kana pibahayaeun. Teu kahukum di dunya pasti di akhirat. Ayeuna mah hukuman bakal nyingharupan pengadilan akhirat. Dihukum di dunya masih ada leuh. Kasebutna ge aya di dunya aya kaluarna kadangkala. Sok ayeuna ngabela, tapi hukuman di akhirat saha nu baris ngabela kana dosa perdosaan sia? Kana amal sia teh nu teu dipirido ku Allah. Tayina aing rek tumanya ka aranjeun. Boga lampah kitu nu disebut rek babadog rarampong samodaya ka diri kaula bieu.
niat sorangan atau lain pemerintah. Lamun niat sorangan, ngabelakeun saha sia teh boga lampah kitu. Lamun aya nu marentah, saha nu marentahna? Pok sia bejakeun. Lamun aranika yang terus selamat. Lamun teu dibejakeun, nyaho poe panuntungan keur aranika. Jiruk mini geus kitu mah nyekseukan Bajuri jeung Darsim kalawananya ka nu marentahna. Pok Darsim sorana rada ngageleter meh bareng jeung uniangna Bajuri nu tas nyuuh. Darsim ngageleter sora teh lantaran sieun. Tadi jadi sebatkan kurik meni. Lamun manehna teu daek nyebutkeun saha nu marentahkeunana, geus pasti ditinggang deui ku eta para mitra dahan selong. Nyieun poe panuntungan. Oh, di paparentah. Teh mana bari ngareret ka Bajuri nu keur tungkul sedeng sirah tetep we ditatangke. Kumaha? Pangdengeun teh nu marentah? Nya. Di parentah ku saha maneh teh? Pok bejakeun saha jeung urang mana nu marentahna ka anjeun teh? Rukmini nalengteng teu hararese Pok Darsim ngabejakeun. Duk marentahna mah Sasmita. Sasmita? Sasmita bapana Kang Bardi? Nyeruk mini netep seket kana beungeut Darsim ret ka Bajuri nu keur melengu. Nya Pak Sasmita bapana Jang Bardi? Darsim ngaku terus terang. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Sadaya ngadenge ngaran Sasmita nu marentah atuh nyiruk mimi harita nanyakeun deui. Dibere gaji sabaraha ku ngaran Sasmita teh ha? Atau sabaraha persen mere tina hasil anjeun babadogra rampong teh? Jeung naha ngaran Sasmita ngajamin kana kasalametan aranika? Duh, Nyai amang hampura we Nyai. Moal sakali-kali deui nyieun laku lampah samodel bieu. Moal sakali-kali deui ngahina kana dari jiwa darajat awewe. Khususnya kanyai jeng umna kabeh jiwa wewewe, sekali di mamang minta dihampura nyai. Akhirna Darsim minta dihampura kanyiruk mini, atau pok Bajuri gemairan. Najan mamang ngeserua nyai lah minta dihampura lahir batin. Kukaula moal burung dihampura, ari bener mah niat anjin minta dihampura. Ku jalan sadar bari kaluar tina ati sanubari nu bersih. Anu, kukaula sekali di dihampura. Sabab-sabajibna antara umat Allah jeung umat Allah kudu silih hampura dina naon rupa kasalahan. Boh nu gede, boh nu leutik, nganjang ji aranjeun nyebutkeun moal sakali-kali deui teh ngalampahkeun goreng teh. Ulah ayeuna bae hareupeun kaula. Tapi kudu saterusna miceun adat kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum agama jeung darigama. Kalakuan nu baris mawa kana jurang kamaksiatan.
nu baris tiga berus kana seuneu naraka. Kaduana kaula rek amanat kalawan poma kudu ditepikeun ku Aranika bejakeun kana ngaran Sasmita. Iraha kitu rek Eli ngakukeun jadi umat Gusti Allah teh? Rek iraha kitu nebus dosa perdosaan teh? Na teu rumasa kitu usik diusikeun, obah diobahkeun ku welas asihna Allah. Sajabat ti kitu caritakeun deui ku Aranjeun. Rek sabar ratus tahun kitu kumelenang di alam dunia teh. Oge lamun ngaran Sasmita hayang boga rejeki meunang rerebut ti anak deungeun bari leber wawane. Sugih ku pangarti, teu suwung ku elmu montong nitahan batur. Laksanakeun ku sorangan. Cuma nitahan batur mah bisa dianggap leutik burih. Bejakeun nya, bejakeun ku anjeun, omat. Ulah teu dibejakeun. Rek dibejakeun amanat kaula nu bieu ka ngaran Sasmita. Namun moal dibejakeun wayahna ieu kai dianggap ku anjeun pangpung pasti ngahanca nu leuwih rosak kana sirah anjeun. Nya rek dibejakeun ku mamang. Tapi sakali deui mamang ulah dikaleterak ku eta kai. Duh. Tadi ge karasa tulang bincurang mamang asa remek. Asa didagor ku beusi. Sirah mamang imna sia bencar nya aluh nyaan. Hayu karasa geneh bajuri mae maun mairan bari ngarampaan sirah nu buncunur. Moal asal amanat kaula dibejakeun. Kangaran Sasmita si aki bau peking, aki bau cocodot. Jungger alun urut ditu. Nah ka ditu. Tema nyeruk mini atuh geus kitu mah Darsim jeung bajuri tingkuniang narantung. Duluy baralik teu ngareret deui ka kusku sabeulah mata. Sanggeus Darsim jeung barujuri jararauh gerendeng nyeruk mini ngagerendeng. Jeroun dadana bari neuteup kana geus lapat-lapat. Astagfirullahalazim. Mohon Gusti, isim abdi kenging panang tayungan ti Gusti. Tiasa salamet tina ici kajalmi anu neme. Pasasmita. Tisa inget aing can pernah ngadenge anjin boga kalakuan nu bener. Nu bisa jadi contoh pikeun jadi anak sorangan. Malah beki kolot di denge-denge. Asa beki katalanyuran hirup teh. Nganteur kana pangajak setan ida jilat natulo. Malaratku ngaji rasa leungit di temah wadi. Ain hayo nitah batur ngarampong kuring. Mi asa kacida-cida teuing miceceubna ka diri aing. Abong kena diri aing geus nemrak turunan jelema nu heureut pakeun pungsat kubahan. Padahal di henteu ge minantu anjeun teh. Nepi ka kitu buktina ngadon rek nilakakeun. Ngadon rek hianat bener kuring geus boga salaki ka anak anjeun. Tapi kuring teu mamaksa teu kaha untuk kahayangan boga salaki ka anak anjeunnya eta Kang Pardi. Sabalikna keur anjeun kasebut kolot, teu ngarti kana nasib jeung takdirna manusia. Heuh, bejakeun na kitu ka Kang Pardi yen aing rek keur dirampong ku dua jalma. Kitahan bapana. Cuma dicaritakeun ge eueuh hartina. Leungeung lamun Kang Pardi percayaeun kumaha lamun henteu. Bari manehna moal ngeunaheun atuh dina percayaeunana. Bari manehna ngarasa teu ngeunaheun di jorag ka bapana. Nepi kader antara anak jeung bapa patelak. Keung Kang Pardi cilaka meureun aing keneh we nu susahna. Ah, kajen buruk dina beuteung we tibatan aing kudu bebeja mah rek dirampok ku anak buah bapana. Kitu para wargi dina gerentos hate nyirup mini. Kojeng Kang ngalengkah nyokot samping nu ngalumruk sisi kebon, rap dipake saasa tadi kalawan dibubeuran meni rapi. Kitu dedahan selong diselapkeuna kahalangan ku kabaya. Geus kitu mah leos init bari ngais deui gembolan pakaian kebat balik ka imah. Ari tepi ari ngong kadenge sora nu azan magrib. Samalah Pardi salakina jeung Nyi Aminah geus nyampak aya di imah keur ngobrol bari dariuk ngareneng dina korsi. Sanajan bari kanyahoan oge Pardi jeung adina keur ngaran ngareneng dieuh, nyirup mini teu boga rasa goreng malah song we mikeun oleh-oleh pamere sok mulibaan. Dan oleh-oleh pamere tini sok meuli barang malah geus cucu-cucu terus katampian berbersih. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso.
saminggu di sabada Nyi Rukmini rek dirampung ku bajuri jeung Darsim. Anak buahna Sasmita nepi ka patelakna ka ayeuna ke Nyi Rukmini teu pati berag ka Wasasari. Loba alum tampolana rek usaha ge sok rajeun dirarasakeun siga nu hoream. Tapi ari nit mah teu burung sanajan tara nepi ka bulit oge. Sabab jadi salaki usahana beuki dieu beuki teu iseun, malah daganganna geus orot deui. Pantes rek di iseun rek orot ge daganganna, da ladang-ladang mamineng dipake merean jadi kolot sorangan, dibelaan sumput salinung salingku. Sok ngiriman tayalian Nyi Aminah adina. Kudasar eta Nyi Rukmini ngarasa bingung mikiranana, kunaon daganganna jadi salaki orot bari jeungnya, nyerenan ke risiko, najarang nyerenan risiko sapopoe. Ari rek ditanyakeun sok sieun jadi papaseaan, sieun dianggap pamajikan sok maido, atawa boga sangka anu lain-lain. Sedang Nyi Rukmini para wargi, kacida teu resepna kana papaseaan komo jeung anu sarumah tangga. Tapi kabingung teu terus dikukut, teu jadi pikiran sapa panjangna. Ukur dua tilu poe geus berag deui samodel sasari. Atuh dina kageuteunna ge kanu jadi salaki jeung adi beuteung henteu robah. Mangka nyeri jeung kakeuheul kunu jadi mitoham. Babakuna ku pasastra teu leungit-leungit malah beuki dieu asa beuki nyeri ku panghina tilu jadi mitoha. Dina hiji poe Nyi Rukmini teu imit-imitan kasebut dagang ka pilemuran sakumaha biasa. Kitu sotenan lain hoream ngan mantuan ngaramet jeung nu jadi ini. Ari Pardi salakina biasa we idit dagang jeung adina. Dikungsi kabeduk lohor ngarametna geus beres samalah geus bebersih mani di tampian. Balik di tampian rap di salin, sedot-sedot nyisiran di kamarna. Waktu Nyi Rukmini keur nyisiran gero di luar sada sorabi oya indungna ngagegero. Nyai, Nyi Rukmini. Tokna bari ngalacat unga. Saha? Nyi Rukmini curingha. Emak, tukur sarare. Henteu, emak. Tema Nyi Rukmini balik keluar di kamar, berai mukakeun panto. Tangan calik, emak. Bus bi oya ka jero tuluy diuk dina korsi. Hari si Ujang sok waya kumaha balikna nyai? Bi oya nanyakeun Pardi bari jeuk diuk dina korsi. Kinten bade asar, emak. Bade asar. Geuning basa mangkukna mah katingal di kuma. Rada beurang keneh teu nepi ka burit. Mun mangkukna mah jalaran dina Jumaah mah. Bila dina Jumaah mah rada ti iseun mah. Tema Nyi Rukmini nyelang heula nyician cai ente. Bisa kumahalila norojo deui. Kumaha atuh nyai make cincian cai sagala da lain saya mah. Cai-cai atuh mah aya bari badai tuang atuh mah. Moal ari ngakeneh. Eta bungunya ka dieu teh nyai rek ngahirasakeun deung wayahna we capek kena oge nya. Pokoan meungpeung kaburu inget. Nya kitu ari geus kolot masuk pohoan. Kitu-kitu bade miwarang naon mah. Nyi Rukmini neuteup. Puguh itu abahna tita tadi ngecebis we cenah teu boga daun kawung. Hari rek meuli ka warung hoream mah teh kahiji capek keneh kaduana acan nyieun nyahitan segon sok sieun kabar deg hujan. Wayahna we kumaha yang ngahiras mah sagedeung nya. Pan mentakeun ka si Sebul sugan manehna bogaeun. Kajeun isukan di mana emak ayo emak boga digantian. Oh, nah tuh sanes sasauran ti tadi mah abah peryogi daun kawung kitu. Pamita di sasauran panginten sinang heula ka warung. Nyata pukul mata poho kakara inget bie. Wayahna weh ngagaladeg sagedeung teh. Sugane si Sebul bogaeuna dua lamar mah. Keanturkeun ka Imah sebab mancana nyaitan segon. Sangat umah ke abdi bade diacuk heula. Dupi Imah bade ngantosan di dieu. Wah nyai kapan itu segon jahitan dan bising kabur hujan yang acan yang umur deh. Oke tuan nyai sakalian ka Imah kenya. Sangat mah. Waktos nasehat. Wika dia hela carius nyambung menuju dua naruk mimi nagipati. Anak para mitra wilujeng kantun baik.